Ari bab nu kadua pi adabil muta'allimi nyata nyarioskeun adabna jalmi nu neangan ilmu pin nafsihi dina awakna eta muta'allim wa pihi lan tetep ieu adab asyaratu anwain eta aya 10 minal adabi tina pirang-pirang adab. Hartosna urang ngaji teh lamun hayang berhasil ilmu anu manfaat kudu aya 10 perkara dina awak urang. Sabab lamun urang milari ilmu teu jeung adabna dianggapna najan bisa nyaritana sarua jeung jalmi bodoh. Malihan Abuya Uci mah nyarioskeun jalmi pinter eueuh manfaatna sarua jeung nu bodoh kitu nya. Seperti teu aya manfaatna jalmi anu bodoh we kitu. Maka salah satuna anu bisa nyeungitkeun kana ilmu teh adalah orang berilmu dan beradab. Entak aya dina Pancasila pamil telepat nomor 11 nu aya beradaban. Sila nuka 5 mun salahnya. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Jadi pantas Pancasila itu adalah bikinan ciptaan orang-orang yang soleh. Karena naon? Karena lebet-lebetna eta sesuai jeung aturan ta'lim muta'alim. Naon sababna urang kudu beradab? Sabab ke akhir zaman aya nu disebutkeun ulama su'ul adab atau disebutkeun ulama su. Ulama su di dieu teh adalah ulama anu tidak beradab. Jadi ka'annahu tatkala hiji jalmi diberikan anugerah oleh Allah ilmu yang hebat yang luar biasa, cek pariwasana ieu bisa itu bisa dan mampu mencurahkan dan mampu menyampaikan, tapi jika tidak beradab itu sama artinya disaruakeun eta si jalmi teh sarua jeung nu bodoh keneh we. Jadi aya ilmu teh aya nu gede tapi henteu seungit. Aya leutik tapi naon? Seungit. Umum jelema di dunia mah resep nanti kanu seungit sarasna mah. Maka resep kanu seungit mah sunnah Rasulullah SAW. Model di nanti di Baros. Di Baros eta santri tara kurang ti 2000. Nu diaji nangan amil we wungkul. Najan geus masantren di mana-mana atau orang geus boga gelar kiai ustad, lamun asup ka Baros katanya pasti ngaji amil deui. Seungit katanya. Seperti seungitna Imam Syekh Son Haji katanya. Anu ngarang kitab Jurumiyah. Jurumiyah ti Ipis katanya. Nya Ipis bahkan aslina karangan Jurumiyah aslina eta bismillah acan. Karena naon cenah teh di bismillahan lain teu ngamalkeun kana dawuhan kul amrin dibalin la yubda fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta fahuwa abdar fahuwa ajdam, bukan itu maksudnya. Kenapa eta kitab Jurumiyah kitunya anu leutik saha ajenganna saha kiaina kitu nu ayeuna jaradi kiai jadi ulama nu baheula teu pernah ngaji kana kitab naon Jurumiyah. Gitu. Jadi nanti saha ajenganana gitu anu henteu naon anu henteu ngaji baheulana kana kitab naon kitab Jurumiyah pasti nu jaradi ajengan kiaina teh ngalaman cirining eta kitab teh najan leutik seungit bisa dialap manfaat mabrukun ala jami'il ufuk mabruk menyeluruh salam dunia. Ta eta aslina katanya. Asli mualif ngarang kitab Jurumiyah bahkan saurupun guru mah teu make bismillah acan luhurna. Dengan alasan bukan tidak mengamalkan apa yang disampaikan Rasul kul amrin dibalin, tapi boga rasa kitab kaula teh teu pantes dicicinganku bismillah. Siddatut tawadhu katanya. Banget tawaduna eta Imam Jurumiyah sehingga kitab kaula ieu teu pantes dinaon di bismillahan gitu. Maka dinadarkeun lah cenah kita. Begitu geus beres ngarang Jurumiyah
Cek Imam Son Haji, ya Allah, lamun teh cenah ieu bakal manfaat karangan abdi, terus jaka dibutuhkeun ku jelema, ku abdi cenah rek dialungkeun ka laut, tapi hang menta balik deui. Begitu dialungkeun ka mana teh? Ka tengah laut. Gitu nya. Eta balik deui nyamperkeun bari teu baseuh. Nambae dicetak. Seperti kitab Iqna Imam Syarbini gitu. Ya Allah, lamun teh bakal manfaat kitab Iqna karangan abdi terus dialap berkah ku sabada jalmi salam dunia, ku abdi rek diaurkeun di luhur Ka'bah, tapi kahandap hitunganan sarua deui hiji dua tilu. Pas dialungkeun di luhur Ka'bah, bleur kahandap. Nepi kanan kana pandanganna teh cek hitunganna kieu. Itu ulama-ulama kapungkur karar itu. Jadi kanahu dipakai nanti, dipakai nazar ku anjeunna gitu. Ya seperti Imam Son Haji, Imam Jurumiyah gitu. Intinya bener-bener Imam Jurumiyah mah cenah gitu nya. Sehingga eta kitab karangan anjeunna mabrukun ala jami'il ufuk gitu nya. Sehingga ku Allah dimabrukeun, dimanfaat, diberkahkeun sampai ka jami'il ufuk. Setiap negara mana pasti ngaji Jurumiyah. Tah, termasuk orang. Lamun orang di paparianan ilmu atau diberi gelar ku Allah Ta'ala kiai atau ajengan, anu bisa jadi manfaat mah gelar eta jeung ilmu eta anu seungit. Da loba nu pinter mah gitu nya. Seperti sabab lamun pinter belum tentu bisa jadi bener. Sebab bener mah tina adab. Pinter mah bin di akal. Kadang-kadang mun pinter jadi minteran oge bisa. Gitu nya. Bukankah ayeuna anu goyangkeun alam dunia seperti anu jadi sabab naon ayeuna rame anu-anu. Bukankah orang-orang pinter kan? Nu korupsi teh da lain jelema bodoh, lain teh sekolah, lain nu sekolah SD lain, da moal bisa korupsi nu kara itu mah. Gitu. Karena kepintarannya tidak dibarengi dengan adab, maka terjadilah seperti hal-hal yang tidak diinginkan. Jadi kalau tidak ada adabnya, itu orang tidak ada kemanfaatannya. Gitu. Makanya sorbuya uci tema, jelema pinter teu bisa mere manfaat, gitunya. Boro hingga keur batur keur dina teu manfaat, naon bedana jeung jelema naon? Kitu dalilna. Gitu. Sebab aya kaedahna al-Islam tajlibul maslahat. Islam itu selalu menarik-narik atau nyieun sabab, nyieun jalan supaya kembali karena maslahat gitu. Gitu. Maka tatkala urang ayeuna melihat sesuatu perkara ada maslahatnya, pasti di situ ada rintangannya. Pasti di situ ada ujiannya, pasti di situ ada cobaannya. Tatkala orang hidup tidak mau diuji dan tidak mau dicoba, berarti salilana moal jadi asli. Jadi naon? Sabalikna tina asli. Wa aqsul asli palsu, wa aqsul palsu asli. Pasti eta mah. Karena itu sudah menjadi jaratun adatullah sadayana para nabi, para ulama, para wali sebelum anjeunna menduduki titel kewalian, sebelum menduduki titel keulamaan, sebelum menduduki titel-titel yang sudah dijanjikan oleh Allah, pasti diuji heula ku Allah. Pasti diuji heula. Nah, jadi wali mah gitunya, ulama mah gitunya. Tatkala diuji teh, gitunya tatkala diuji. Seperti ayeuna kieu contohna. Moal bisa nyaho nu alus lamun teu make jalan naon? Jalan goreng. Jadi urang nyaho nu alus teh sanggeus mengenal naon? Goreng. Gitu. Jadi tatkala dina kehidupan, terus dina rumah tangga, ya, dina dagang, dina bisnis, tatkala manggih kehidupan yang tidak kita sukai, urang teu kudu mundur. Oh iya. Inilah nu disebutkan, naon disebutna teh? Ujian atau rintangan. Itu hayangeuna mah geus entong di dunia. Nya geus menta naon? Nya geus menta pae gitu. Gitu. Dunia itu bukan tempat senang. Dunia itu tempat
gitunya baina wa bainahu, bainal senang wal susah itu, baina non baina ngeunah wal teu ngeunah, wa baina rugi jeung untung, wa baina kalaili wan hari, seperti beurang jeung dunia eta. Jadi orang teh kudu menghadapi eta. Kalau hidup sudah tahu konsekuensinya, di depan tuh aya nu ngeunah aya nu teu ngeunah, baru itu orang normal. Cek saha ngeunah jadi ajengan. Apakah diharap nu bakal ngeunah atau ngeunah mah bu dunia bukan ngeunah. Nanti capek cenah capek atuh. Ngeunahnya jadi ajengan mah cenah. Kemana-mana ngaji unggal peuting kan mobil balik dianterkeun ngeunah cek saha. Gitu cek itu teh ya cek urang teh misalkan ngeunahnya nu hees wae mah cenah naon-naon. Ngeunah cek saha nu hees. Jadi jelema di dunia hanya pasangka-sangka weh. Gitu. Disangkana senang padahal naon. Jadi justru urang teh anu kudunan teh anu kudu bisa nanti uninga bahwa di depan itu basi kitu. Eta mah dina sagala kehidupan, nu rumah tangga, nu usaha, gitunya, nu mana we. Pokoknya yang namanya hidup di dunia pasti mengalami dua. Susah, senang, susah, senang, susah. Dunia mah gitu. Gitu. Entak tong aneh lamun di rumah tangga aya pas ya. Di rumah tangga aya adem. Di dunia aya boga duit. Di dunia aya henteu. Kadang ngeunaheun. Kadang henteu, da memang dunia. Jadi dunia mah maknana dua. Senang, susah. Kenca, katuhu, poek, caang. Itu dunia. Gitu. Dunia seperti itu. Seperti itu dunia. Makanya orang lamun ku Allah Subhanahu wa taala diberikan kesenangan gitu. Pasti orang kudu boga keur napalkeun kadinya. Ya eta nu disebutkeun naon? Syukur. Iya, kurang penting ilmu hirup teh gitu. Tatkala Allah memberikan kebahagiaan, memberikan kesenangan, memberikan kehebatan gitu sehingga orang di dieu tah gitu. Cekel dina awak urang teh disebutkeun naon? Syukur. Andai kata kita mendapatkan bukan yang kita inginkan, seperti dagang rugi, rumah tangga naon loba piomongeun pas wae gitu. Apaan tuh saya Allah mere. Naon ngaranna? Nah, eta. Orang sukses itu orang yang dua perkara di dalam hidupnya tidak lepas dalam hatinya, yaitu syukur jeung naon? Sabar. Najan ajengan janggot tapi ka kanjut. Ayo sabaran mah jeung syukuran ngagaleong. Pasti ngagaleong. Cok buktikan mesti percaya. Pasti pejabat masyarakat kiai ajengan nu beunghar nu miskin nu jangkung nu pondok nu bulu nu gepeng pokokna mun hayang ngeunah hirup di dunia cekel dua perkara syukur jeung naon sabar. Itu pondasi hirup. Nah, bagaimana setelah kita memegang sabar jeung syukur di dunia? Nah ku Allah ke dibere di akhirat anu disebutkeun alam abadi. Anu nyekel syukur jeung sabar di dunia menang ridho Allah, surga tempat nanti. Lepas tina syukur jeung sabar menang benci Allah, neraka naona. Eta sakitu. Hirup entos sakitu-gitu. Pokona naon wae nu dicekel ku urang kudu boga sabar. Sok ayeuna urang lamun ngaji wae ngaji. Gitu nu ditungguan ku urang ajengan misalkan datangna janji rek jam 10. Jam 11 naon? Nah didinya teu butuh sabar gitu. Hayang dahar jam 8 ningali ka dapur eueuh kejo, pemajikan eueuh. Lapar geus ti kamari ceuk masuk. Lamun urang teu dibere sabar, wah pemajikan bisa dijenggutan urang. Jadi dina hidup mana-mana kudu make sabar. Didinya aing ngadoa urang mah eueuh syukur jeung sabarna. Ieu salahna urang. Gitu. Mantak sok gawe ngadoa disabaran ku urang. Ayo urang mah di mana nanti ngadoa teh hayang buru-buru tal jadi we. Padahal sok yang ada unggal peuting. Jam 12 udang, jam 12 udang bari disabaran. Tungguan 40 peuting. Udah pasti jadi atuh. Ayo urang kumaha ngadoa teh. Karak 2 poe, karak 2 peuting.
Nah tuh karasana euy. Nah iya katanya. Jadi kudu aya sabar. Orang sabar itu tidak mengenal keluh. Jelema nu sabar mah lurus gitu. Ngadoa wae maneh mah cenah. Ya ini pertanyaan orang, lamun jelema ngadoa cek perasaan orang teu disenteuna teh teu karasa gitu hasilna. Apakah Allah Taala teu mere ganjaran gitu? Oh ganjaran lah. Gitu. Setiap jelema ngadoa diganjar, setiap jelema ngadoa diganjar. Minimal orang eta jelema ngadoa boga keyakinan diganjar, urang geus eueuh dosa. Gitu. Ai urang mah yang dijabah wae pada ngadoa ya Allah deketkeun pijodohan abdi. Nah seri aing geus menang 1 tahun teu deket-deket misalkan nya acan we gitu. Sabar. Gitu. Jadi kudu sabar gitu. Waduh menteri sabaran. So gara-gara rumah tangga salakina sabar. Weh moal pas saya. Gitu. Tapalkeun ka pamajikan urang. Sabar, duanana sabar. Wah. Lamun hilang sabar jeung subur, hilang sabar jeung naon? Sabar jeung syukur. Gitu. Hilang weh rumah tangga teh. Awet rajet teh. Amprok siga ucing jeung anjing. Gerung we gitu. Tang geus leungit. Leungit sabarna leungit naon? Syukurna. Hebatnya Allah tangga didik. Masya Allah itu kahartos teh paingan Allah ngutus junjunan Sayyiduna wa Maulana Muhammad dengan secara rinci dan tafsil dan mendetil gitu bahwa hidup seseorang ingin mendapatkan ridho Allah bukan mendapatkan benci Allah, maka orang tersebut selama hidup di dunia nak tong dilepaskan sabar jeung naon atos insyaallah tah insyaallah paeh ge peureum nih tah. Hei. Al awwalu nukahijina ayat harokol bahu min kulli geshin wadanasin wa gillin wa hasadin wa su'i aqidatin wa su'i khulqin. Nukahiji ieu nu rek neangan ilmu teh kudu bersih heula ati. Nomor hiji ati mah kudu bersih ya. Tina saban-saban kagorengan sifat-sifat anu aya dina jero ati mentak ngaji lamun can bisa miceun sifat naon sifat anu goreng dina ati najan ngaji na di Madinah tetep moal berhasil karena al ilmu laisal ilmu fis sutur bal huwa fis sudur. Ilmu itu bukan dari tulisan, tapi ilmu itu yang benar adalah ilmu yang masuk ke hati. Kenapa tidak masuk ke hati? Lain teu masuk ke hati. Da sabab di hatena kahalangan kene ku sifat anu memang ilmu teu daek asup ka dinya. Gitu. Naon sifatna? Seperti sifat suudzon, ria, ujub, takabur, hayang menang sorangan, pundungan. Itu sifat-sifat yang harus dikeluarkan. Makana dina bulan Rajab sate acan Kanjeng Nabi nepangan Allah dibersihkeun heula. Hatinya padahal Kanjeng Rasul geus teu aya si sifat eta. Tapi anu jelas bahwa hikmat daripada Rasul di belah dadana itu adalah kitunya dilalatul lafdi ala mawafaqah yad'unaha dilalatal mutabbaqah gitu. Menjadi dilalah ukuran terbesar bagi umat jika mau menghadap Allah hayang karasa genah bersihan heula tena. Bersihan heula. Da moal nepi ilmu moal. Najan unggal putih ngaji. Tapi ka subuh balik subuh lamun can bisa gitu membuang gitu sifat-sifat eta tah. Sabab ilmu mah nu bener mah lain ti dieu tina ati. Sabab ilmu teh supaya ngalempengeun naon. Nu bener mah eta. Gitu. Mentak awak urang ieu lir ibarat masjid. Lir ibarat Masjidil Haram. Gitu. Di jero Masjidil Haram teh aya naonan? Aya Ka'bah, Ka'bah teh ati. Menurut ulama tasawuf.
eta leungeun sujud ruku sujud ieu jeung tempat salat itu. Tapi tetap dina ati kudu naon? Kudu muter. Gitu. Kudu muter. Allah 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 Allah. Min kulli yaumin wa lailatin wa sa'atin. Terus Allah. Ati eta ngaranna. Gitu. Maka di mana tatkala awak urang nanggeus loba sujud, loba bacaan gitu nya. Ku Allah digambarkeun tingali Masjidil Haram. Jadi ieu teh menurut ulama tasawuf teh awak urang teh masjidna. Gitu. Ka'bah nanti dina jero ati. Lamun urang merhatikeun ngaji sesuai aturan ulama. Da moal lila ngaji teh. Dilila 10 tahun. Kalieur-lieur ning kawin ngaji geus dengdek kieu kumaha lila teuing ngaji mah da ngaji 10 tahun mah 2 jadina ge lamun teu jadi ulama jadi nu beunghar keureut cari babatah pokona lamun ngaji teu balik-balik santri 10 tahun lamun teu jadi ulama pasti jadi pengusaha dina kitabna kitu tapi 10 tahun ngaji 10 tahun teu eureun bingung apa ngajina 10 tahun orang ngaji, lamun teu jadi ulama, jadi jelema beunghar. Eta dalilna kitu eta. Dalil nu ngaji eta. Eta. Naon sababna buat urang jadi kesel, ngadoa teh jadi kesel. Karena naon henteu akur jeung nu diparentah Rasul, sakitu jawaban teh. Sok gerage ngaji akurkeun. Belajaran kurang pake nu ayeuna hiji rek ngaji teh bersihan heula ati. Tong hayang di alam kubatur. Tawadu gitu misalkan gitunya piceun sifat riyana gitu marukan teh hese dina ngaji micin eta amun bisa micin eta nya ulama teh urang teh hayang menang sorangan wae kabatur sirik wae gitu nya marukan teh hese gitu teh hese eta teh hese lain cek urang gitu nya cek para ulama hese teh gitu nya kadang-kadang urang pan nanti nunggu nganu hareupeun urang geus teu resep jeung urang bisa kadang-kadang urang bisa ngomongkeun guru sagala jeung mun ayeuna. Makana cek dina keterangan Imam Ghazali lamun si jalmi hayang bener karasan nikmat dina ibadah jeung dina ngaji bersihan heula hate. Tina sifat ria, ujub, takabur, sombong, hayang menang sorangan, goreng sangkawe kabatur, pundungan, itu sifat-sifat gilil qalbi ngaran teh. Buang dina ati urang. Tadi mana geus leungit nu eta, turun we langsung ilmu teh. Ya ilmu ya celek tawadu. Ilmu eta ngaranna. Turun deui celek ikhlas. Turun deui celek ridho. Tilu we dina ati. Dina ati teh tilu we. Kahiji naon? Gitu. Ikhlas, ridho gitu. Sabar eta we ta ilmu eta. Ta ayeuna lamun urang ya dibere perkara anu teu dipikahayang ku urang. Tapi dina ati geus ridho, kira-kira jadi masalah moal. Moal. Pek teh urang dibere hiji perkara nu teu ngeunah cek akal urang. Tapi ati naon? Ridho, moal jadi masalah moal. Pamajikan oge mun dibere kuduna urang tes 200.000 sapoe tapi diberena ukur mampuna urang 50.000 moal jadi pasea lamun manehna naon tah hayang bisa kitu pamajikan teh urang lagi kudu bisa ati urang teh kudu bersih heula hese terus celek turun ikhlas kana ati apakah jelema lamun ayeuna ibadah masih kene hayang di alam ku jelema di man atina geus naon gitu. Ikhlas itu bukan pengharapan orang lain muji ka urang, tapi ikhlas mah hanya hatina lempeng sa. Nah, eta hebat nanti gitu. Mantes ilmu teh rasut. Makanya kadang-kadang ku Allah langsung dididikeun melalui malaikat Nabi Allah Hidir bes ka hati urang. Karena naon? Urang mah aduh, memang ieu bagian ilmu tasawuf sih gitu. Urang mah aya bahasa geus daek ngaji ge alhamdulillah cenah. Heugan teu naik-naik. Kamari kitu ayeuna kitu isuk kitu engke mah hos we.
Paeh kan itu teh. Ya. Kapan jelema mah hayang ningkat naon ge? Talamun dina ilmu hayang ningkat, dina derajat hayang ningkat, terus hayang seungit awakna teh nyaeta. Dina atina ulah aya perkara-perkara anu mantak ilmu teu napal, teu betaheun. Ayeuna kieu contona, urang boga imah 1 hektar ku sorangan. Tapi di juru bro sampah, di dapur sampah, di tengah imah sampah, di peranggi hees sampah. Padahal imah teh gede 1 hektar ku sorangan, alus dia imah panggedoan namanya. Kira-kira betah mal jero imah. Sarua ilmu ge kitu. Ai dina ati sampah wungkul rek kumaha. Jajal we urang. Pantes urang dibere sholawat, boro-boro hayang ribuan. 11 ge daek maca teh engke we lamun nagih hutang. Naon sababna? Di hulu ieu sampah wungkul. Dina akal urangna sampah wungkul, bukan yang dipikirkan urusan perkara anu bisa mendekatkan diri ke Allah Ta'ala. Jadi jelema geus dibere sampah moal betah. Ternyata ada sampah hati jeung sama non. Sampah akal. Yang dipikirkan itu bukan sesuatu anu menghubungkan hati jeung akalna ke Allah, tapi nu dihubungkan teh eta weh gitu. Bukan lillah tapi linnas itu. Mentak wiridan ilmu babacaan nu dibaca ku urang teu daekeun baretaheun dina ati teh sababna. Cek wiridan teh cek surat kamilah. Nah geus kaluar deui maneh. Betah aing si eta mah. Nah teu betah sampah wungkul hatena. Itu sesuai difatwakan oleh Nabi kita Muhammad, bahkan digambarkan sekalipun oleh Rasul di saat beliau mau melaksanakan Isra wal mentak ngaji lamun geus teu geunaheun getek ka ditu ka dieu ning kawin heula. Maaf ya, non sababna daripada urang keur ngaji bismillahirrahmanirrahim al-kalamu huwa labdu al-murakabu nanti al-kalamu jadi mubtada nanti al-labdu jadi khobar gitu. Ngaji cantik geus hayang buah dada nu akhirna katempuhan nu di jero calana nah gitu. Daripada kitu rek kumaha ngawin gitu. Aduh. Tah jadi nu sarawin mah ngaji teh tenang geus teu pikiran eta. Gitu. Siga urang nyangka ka jelema nu berduit sia teh mah du dunia cek Bapak justru anu dunia eta nu teu boga duit. Dibalik. Sok we ayeuna jelema nu loba duit mah Allahu Akbar geus teu inget kana naon. Hatina geus teu inget kana duit. Coba nu teu gablok duit Allahu Akbar. Dina hatina naon? Berebet teh kan duit. Jadi nu dunia teh nu mana itu malaikat teh sia atau itu. Ternyata nu dunia teh geuning lain jelema nu loba duitna anu urang teu boga naon. Nepikeun ka dina salat ge urang mah kagambar naon. Siga nu ngaji. Bentan tapi nanya. Siga ngaji geus boga pamajikan. Ngaji teh tenang we ge bismillahirrahmanirrahim. Geus teu inget ka sa. Geus inget ka cenah teh sikatana naon. Mentang ngaji teh jadi salah nafsirkeun gitu. Al-kalamu jadi mubtada, al-labdu jadi khobarna. Ngaji cantik mun geus hayang buah dada, nu akhirna katempuhan nu di jero calana. Aduh. Wah, ini mau publik karena kamu lagi. Aduh. Gitulah gitu. Jadi supaya ieu tenang. Sofwatul qalbi supaya atina non tenang, tarenang. Gitu. Mentak dik dibawa jarah heula nu can kawin mah. Beres jarah 40 hari kawin. Da eta sok hayang kawin mah tuturkeun heula bapak jarah cenah. Insyaallah. Asal 40 hari dipamentakeun ka yang karunya cinta ilah mang kuy can kawinkeun wae. Alhamdulillah. Bener karak sakali langsung menang. Karak sakali duka tah can tembus ka itu nama gitunya. Pokona kudu kawin eta na ini. Jeung si eta tah hiji deui tah saneun milu jarah ka dieu teh. Ya Mas. Mas umur sabaraha maneh? 37 cenah. Aduh. Psikolog teh nginten kawin mah. Aduh abdi teh lain teh hayang cenah Pak. Ka dieu ditolak, ka ditu embungeun, ieu tolak. Oh gitu. Bapak mah wani insyaallah ka santri
anu bener dina nyatana kitahu wal itla ala daqaiqi ma'aniyati wal fahmi li ghamidihi cenah nu kahiji nu mantak urang kudu mersihkeun heula hate gitu nya seperti sifat suudzon gitu nya jeung sabangsana nu goreng eta ria ujub takabur hayang menang sorangan pulungan jeung sabangsana eta kudu dieukeun dijalmin rek diajar ngaji karena naon lias laha namanya lias laha teh supaya jadi pantes gitu nya bidzalika ku eta teh gitu nya ku leungit sifat ieu jeung sabangsana tanu liqabulil ilmi nampina ilmu cenah kitu jadi lamun hati urang geus bersih gitu nya dina sifat ria ujub takabur gitu nya suudzon goreng sangka jeung sabangsana tadi urang teh dileungitkeun sifatna eta dina ati maka eta lias laha bidzalika liqabulil ilmi maka bakal pantes nampi ilmuna teh gitu ceuk basa urang wa hafadhahu jeung ngaraksanakan ilmu bisa wae si jalmi teh punya ilmu tapi ngaraksa hese gitu kenapa ngaraksa butuh perjuangan anu memang kudu bisa ngelehkeun hawa nafsu jelema semakin ilmunya tinggi semakin tinggi deui naonna gogodana itu wah semakin tinggi ilmuna semakin gede digogodana kadang-kadang setan teh ngagoda ka anu tinggi derajatna teh hiji digoda ku urusan dunia kadang digoda ku urusan istri jeung sabangsana wah keur ngeunah-ngeunah ngaji jur hayang minta dikawin ka urang gitu pamajikan nu kolot camrut wae gitu wah geus pi masalaheun wungkul we itu tah mengku itu tah itu aduh wal itla cenah sehingga orang teh muncullah gitu ala dzaqaiqin kanu panghandap-handapna ma'anihi cenah maknana jadi orang bisa a'rafud dzaqaiqul fahmi cenah sehingga ngaji teh urang teh lain dibaca wungkul di logat sehingga dipahami gitu idraku mufradin tasawuron ulim wa darku nisbatin bitasdiqin usim wa nisbatu alfadin lil ma'ani khamsatu aqsan bila nuqsani tawattu'un tasyakkukun takhallufu wal istiraku aqsu taraddupu kadinya engke teh urang teh pahami ku urang teh terus sedalamna ilmu dikodok we ka handap sabab mun hayang bijil cai kudu ka handap di jeroana teh gitu ngarti teu karak bijil naon bijil cai jadi kudu mebesna ka handap lamun hayang bijil naon cai sanes tah kege ku mengkui karasa gitu lamun geus mebes ka handap pasti bijil cai gitu mun hayang bijil cai mah kudu ngajeroana ka mana ka handap gitu maka disebut dina kitab daqaiqul fahmi di jeroan gitu nya silapan teh dipahami ku urang di jeroan gitu nya sehingga ligwa midihi urang kerem we ka jero teh gitu geus kerem dina cai kumaha duh ngeunah jadi cerem lamun hareudang geunaheun gitu geus kerem dina cai tapi pokona mah geus kelem dina cai mah seperti lauk gitu lauk ge gitu pan betah lamun naon justru lauk eta moal hirup lamun naon cai da sabenerna mah boro-boro lauk jelema ge teu make cai mah naon moal hirup abong jelema asal tinu naon tinu cai gitu kabeh ge caian gitu nya jadi anu bisa ngahirupkeun eta cai mentak diibaratkeun cai teh hiji ubar anu jadi sabab pelantaran paling cepet ku cai gitu karena urang asalna tinu naon cicai nu panghina-hinana bakat tengku hina-hinana eta mun didagangkeun bae nu meuli cai eta kecuali dia bayi tabung gitu nya bayi tabung teh ulah keresas urang gitu nya naon sababna bisi lain tina menang hasil dan sebab bayi tabung mah geus jelas tinu carana oge pas diharamkeun syaratna sabab lain melalui perkara anu dibeunangkeun ku Gusti gitu. Bahkan dina kitab mah gitu nya Allah ngajentenkeun putra eta tinu rahimna istri anu pertama. Mentak lamun urang rek kawin punten ya, ka mampu pengalaman gede ya. Kudu maca surat Yasin heula. Salat heula surat sholawat kamilah, sholawat munjiat, sholawat tibiyah, sholawat baca ku urang salat. Tah engke geus ngabaca gitu urang salat 2 rakaat. Panjang perjuangan. Kapan hayang boga budak soleh.
Salat lah dua rakaat ya geus salat teh ya tanggeus beres salat urang 2 rakaat kitu nya. Salat tobat heula. 2 rakaat teh salat tobat. Tanggeus salat tobat urang sila saeutik setengah jam heula. Nya sila lagi ya. Salat subuh teh sila kieu tapakur heula urang dinya. Nya hate mah nyarios Gusti. Abdi sering ngalaksanakeun di orang ku gamparan, beta ngalaksanakeun kitu kewajiban abdi seja ngaji mah bojo abdi. Jantenkeun anu di ieu diiringan ku padol Gusti anugerahkeun ieu sing jadi murang kali anu soleh. Allahumma ij'al auladi imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tibali sunnati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah jadikeun kitu cukup mah putra-putri anu begitu abus kitu. Tarahim istri teh buka. Gitu. Anu mendak ngadoan teh pluk kajur nutup deui. Kadituna mah gaya. Gitu. Kadituna mah nya kagaligir gitu. Tah nu jadi budak. Tah ieu nu jadi budak mah nu pertama. Nu jadi budak mah nu pertama. Gitu. Gitu. Mentak kudu jarah heula rek teh kudu wiridan heula nanti. Sabab ieu teh urang ngadoapan ka Gusti. Allahumma ij'al auladi imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa fa'an li hadika wa tibali sunnati nabika Muhammadin. Ata nu seutikna we. Ilahi aslil aulad wa salimhum minal anggar wa bihum bil had binil fadli ya Allah. Murag we. Pluk langsung diterima ku istri teh. Gitu. Tapi mun istrina parawan. Nya. Lamun istrina anu janda mah nya geus si baheula geus mukana kitu mah. Gitu. Itu. Jadi gitu. Jadi blues teta. Blues ka dieu teh langsung tek. Takun ku Allah dijadikan putra teh cenah mentak lamun aya istri cenah di perkosa kulimaan anu wanita tanggung jawabna teh anu pertama. Efek pertama teh aki-aki umur 70 tahun. Anu kadua katilu ngarora. Ieu anu pertama ieu cenah. Sia pertama aing abdi katilu cenah. Sia abdi kaopat, maneh kalima, sia pertama. Pucung teh wing cenah kaji. Sia cenah kawin jeung anak aing cenah. Aki-aki nu pangeulaan eta. Aduh. Eta nu cik dina hukum itu kitu. Lamun misalkan istri di perkosa kulimaan anu bisa jadi pibapaeun eta budakna teh nu pertama. Gitu. Nu pertama. Tapi lamun parawan asli cek dina kitab moal mungkin tobros ketilu peuting. Lamun asli. Tapi lamun istri nanggeus daek naik motor, terus daek olahraga, teu kudu 3 peuting, 2 menit tobros. Sabab seukeut nu mau kuim. Punten, cirina seukeut kumaha? Apal teu? Nu paragi nojos sate. Tungtungna kumaha cing? Lancip kan? Cabak pasti percaya. Lamun teu lancip tah. Gitu. Aduh. Nah, aya stiker noong teh. Jadi supaya naon? Supaya urang teh nampi elmuna teh pantes kitu nya. Lamun hate geus naon? Bersih tina sampah-sampah anu mantak bisa ngotoran kana ilmu. Jeung memang ilmu lamun dibawa asup ka dinya memang kebawana ge sombong deui we. Gitu karena kesombonganna belum hilang. Jadi sifat tawaduna taatan namper dina ati urang, maka ilmu eta moal bisa ngarenggenep betah dina ati urang cenah kitu cek basa urang. Maka penting kasawayan rek ngaji kitu nya lamun urang hayang karasa meunangna ilmu samemeh urang mangkat ka pangajian piceun heula sifat hate nu tadi sabab sifat hate nu tadi moal bisa betaheun ilmu asup kana ati lamun aya keneh sifat nu eta. Gitulah diantawisna kitu nya. Wasani wallahu alam. Tos hiji-hiji lah.